A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Al-Baqarah ayat 278 dan ayat yang sebelumnya 276-77. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bahayanya riba. Allah menjelaskan tentang bahayanya riba. Kata Allah, yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Yamhaqu, menghapus, mengurangi, menghilangkan. Allah menghilangkan akan keberkahan. Ar-riba akan riba. Ketika dia transaksi riba, maka hilang keberkahan harta tersebut. Keberkahan yang ada dalam harta tersebut hilang. Maka hartanya tidak menjadi keberkahan, kebaikan. Nanti anak-anaknya enggak berkah, hidupnya enggak berkah, rumah tangganya enggak berkah, semua hilang keberkahannya. Karena ada tercampuri dengan riba. Di antara riba itu kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban. Di antara transaksi riba itu kullu qardin, setiap menghutangkan, kullu qardin jarra naf'an, yang menarik kemanfaatan, fahuwa riban, maka itu adalah riba. Merek nginjem duit 1 juta, ngancek nu nginjemkeun, kata orang yang menghutangkan, silakan saya kasih kamu pinjam 1 juta, tapi ya kembalikannya 1.100.000. Nah ini akad, ini adalah akad riba. Karena ini haram, ini dosa besar ya, pekerjaan yang dilarang oleh Allah. Atau orang dia ngasih pinjem, kapan mau bayar? Seminggu. Sudah seminggu belum ada buat bayarnya. Kata orang yang menghutangkan, saya tempokan tapi dengan syarat kamu harus menambah. Hutang kamu 1 juta harus nambah 1.100.000. Itu pun akad itu adalah riba, dilarang oleh Allah. Yamhaqullahu riba. Jadi kalau kita ngasih pinjam uang, emas, perak, tidak boleh kita mengambil kemanfaatan. Ulah nari kemanfaatan ti saha, ti jalma anu di bere injem kurang, ti jalma anu dihutangan kurang. Orang yang menghutangkan tidak boleh mengambil kemanfaatan dari orang yang menghutang. Mun ngereng nginjem 1 juta tos. Tong aya MLM tong anakan. Ya. Ini sekarang banyak terjadi. Kadang orang Islam sendiri yang mengerjakan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang seperti ini, kam min qari'in kan mentalin wal Qur'anu yal'anu. Kam mentalin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu.
Banyak orang yang baca Quran, tapi hakikatnya Quran yang ia baca melaknatnya. Lain menang ganjaran tina maca Quran, dilaknat ku Quran. Ongko maca Quran tapi tukang ngarentenkeun. Ongko maca Quran tapi tukang riba. Nu kitu dilaknat ku Quran. Maca Qur'ana lain menang ganjaran, lain menang rahmat, tapi menang laknat tina Al-Qur'an. Kusabab naon? Teu ngagugu kana parentah Qur'an. Kamintalin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Rubbatalin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Banyak orang yang membaca Qur'an tapi dia mendapatkan laknat dari Qur'an tersebut. Kenapa? Karena dia tidak mengikuti perintah Qur'an. Allah sudah melarang akad riba, tapi dia masih saja mengerjakan akad riba. Lalu Allah menjelaskan yamhaqullahu riba. Ya. Jadi yang tidak boleh itu menentukan siapa yang menghutangkan. Yang menghutangkan menentukan kamu saya kasih pinjam 1 juta dengan catatan dengan syarat nanti pulangkannya 1.100.000. Nah itu nggak boleh. Kalau akad tersebut, ucapan tersebut dari siapa? Dari yang menghutangkan. Dari siapa? Dari yang menghutangkan. Beda lagi kalau orang yang menghutangnya ingin berbuat baik. Beda lagi. Soklah nginjem sama 1 juta. Oh, kayak kukuring namun eta keur mayarna kukuring rek dieu kumaha dinya we eta mah beda deui nu teu kengeng teh lamun ti saha anu ngahutangkeun nangtukeun. Adapun kita yang berhutangnya sangat baik ya, ketika kita punya uang ada lebih kusabab manehna nulungan urang kukuring jadi tambahan we teu naon tah mah ti saha ti jalma anu ngahutangna eta mah kahadean ka jalma anu mere hutang ka atas. Jadi yang dilarang itu dari orang yang menghutangkannya. Harusnya jalma anu ngahutangkeun, orang yang menghutangkan lalu dia ya di dalam akadnya itu di dalam transaksinya menyaratkan saya kasih pinjam 1 juta dengan syarat harus mengembalikan 1.100.000. Sabaraha we eta mah? Rek 1 juta 10.000, rek 1 juta 5.000. Anger we eta riba, rek loba rek leutik riba. Kartos ari saeutik mah teu naon. Anger we saeutik ge ciki mah ciki. Ciki saeutik kumaha? Ciki. Heuh sarua we ciki. Anger sanaos eta riba teh ukur 10.000. Ukur 5.000, ukur 2.000, akhir riba haram hukumna. Kartos. Apa ancaman dari Rasulullah SAW? Orang yang makan riba, yang transaksi riba, ya, orang yang transaksi riba. Rasulullah SAW bersabda, ar-riba salasatun wa sab'una baban. Riba itu ada 73 pintu. Riba itu ada 73 pintu. Aisaruha yang paling mending anu pangmeusanana tina eta 70 pintu 73 pintu ya dosa mislu ayyan kihar rajulu ummah. Dosanya riba itu paling rendahnya seperti dosa menzinahi ibu kandungnya. Dosa yang paling ringan dari riba seperti menzinahi ibu kandungnya sendiri. Sarua jeung lacur jeung kolor sorangan dosa nate itu dosa riba tong dianggap sapele ya. Ini sekarang banyak terjadi. Kadang orang muslim sendiri kerjaannya tukang renten, naudzubillah min
Mudah-mudahan semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang masih hubungan akad riba mudah-mudahan diberi taufik hidayah, diberikan taubah, amin ya rabbal alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, arba'atun haqqun 'ala Allah alla yudkhilahumul jannah wa la yudhiqahum na'imaha. Ada 4 golongan ini berhak kepada Allah untuk tidak memasukkan mereka ke dalam surga dan tidak mencicipkan kepada mereka nikmatnya surga. Ada 4 golongan berhak kepada Allah untuk tidak memasukkan mereka ke dalam surga dan tidak mencicipkan mereka akan nikmat surga. Yang pertama, mudminul khamri, pecandu arak. Pecandu arak. Ya. Arak itu bukan artinya bukan arak itu pokoknya yang memabukkan. Baik itu benda padat atau benda cair. Ya, benda padat seperti ya obat-obat terlarang yang menghilangkan akal sehat. Pecandu tidak tobat, bahaya kalau dia mati. Ya. Yang pertama pecandu khamr. Yang kedua wa akilur riba, orang yang makan hasil riba, hasil renten, hasil riba di dalahar. Eta hese rek asup ka surgana ke di akhirat. Sulit untuk masuk ke dalam surganya nanti di akhirat. Yang ketiga wa akilul malil yatim bighairi haq, orang yang makan harta yatim tanpa ada hak. Memakan harta anak yatim tanpa ada hak, dia ambil tuh harta yatim, ya dia makan tuh harta yatim, bahaya orang tersebut. Yang keempat wal aquli walideh, orang yang durhaka kepada kedua orang tua, sulit untuk masuk surga nantinya. 4 golongan manusia ini ya sulit untuk masuk ke dalam surganya Allah kelak di akhirat. Yang pertama pecandu khamar, yang kedua yang memakan riba, yang ketiga memakan harta yatim tanpa hak, yang keempatnya orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Kadenya dianggap sapele, bahayana ageng. Fahdharu ma'asyiral ikhwan rahimakumullah minar riba ghayatul hadar wahtarizu min ghayatil ihtiraz. Ya. Maka hendaknya kalian wahai saudara-saudaraku, hendaknya menjaga diri dari transaksi riba, ya, dari makan riba dengan ya penjagaan yang sangat. Fa inna Allah ta'ala harramahu, Allah mengharamkan akan riba, wa hadzarahu ala ibadih, dan Allah mengancam akan itu riba terhadap hamba-hambanya. Wa ja'alu khabithan mahmuqan la khaira fihi wala barakatah, Allah jadikan riba, harta riba akan harta yang sangat jelek, yang sangat buruk, yang sangat kotor, yang dihapus kebaikan-kebaikan, keberkahan dari itu harta. Nggak ada keberkahannya, nggak ada kebaikannya. Orang yang transaksinya, orang yang makan dari hasil-hasil riba. Yamhaqullahu riba, Allah menghapus, mengurangi, menghilangkan akan keberkahan harta yang di situ ada transaksi riba. Wa yurbis sadaqah, dan Allah akan menambah, mengembangbiakan harta-harta yang di dalam harta tersebut ada sedekah. Lamun urang hayang nambahan harta teh sing rajin sedekah. Ieu mah kumaha hayang nambahan harta mung sedekah, Justru Allah ini yang langsung bicara, yang berfirman ini Allah langsung, wa yurbis sedekah. Allah akan menambah harta apabila harta tersebut dikeluarkan sedekah.
mun urang hayang payu dagang sing getol sodako sok sing getol sodako, hayang naik gaji sing getol sodako, hayang naon deui hayang gol bisnis sing getol abeh balikna kana naon sodako. Ini sabda firman Allah, wa yurbis sodako, janji Allah mustahil ingkar Allah. Kalau akad yang di situ ada terjadi riba, Allah hancurkan. Ini banyak yang terjadi, ya. Tadi nama yang untung boronginnya bukan kok kerenten plek beak kawe modana beak untungna eueuh tungtuna imahna ge beak kabeh kakayana beak gara-gara naon tah riba. Allah parantos parin uninga yamhaqullahu riba, ya. Allah hancurkan, Allah hilangkan keberkahan yang ada di situ, apa? Yaitu akad riba. Allah terus memasihan uninga, teu ngagugukeun rasakeun we. Gara-gara teu ngagugu atuh da. Nya. Tadi nama hayang gede batina, waduh ieu bisnis ieu gede. Wah modal nginjeum we ka tukang renten, aya bek teh beak jeung modal-modalna. Beak kabeh imah beak, mobil beak kabeh beak, balangsak hirupna. Da teu ngagugu ka pangeran atuh da. Eta mah ceuk pikiran manehna, wah ceuk pikiran manehna. Ente jeung pangeran saha nu ngarti, saha nu nyaho. Urang mah belat, urang mah bodoh, pangeran mah maha uninga. Sing ngagugu atuh ka pangeran. Ya. Gara-gara teu ngagugu ka pangeran tungtungna balangsak hirupna. Beak harta bandana. Sabab naon atuh kudu mayaran anakan unggah bulan atuh anakan beak tungtungna naudzubillah min kadenya urang tong katipu ayeuna loba jelema-jelema tukang tipu eta teh kos nu nyaah we bisi buku tuh duit pinjem ka kuring kos nu nyaah padahal rek bencit teh rek bencit bisi butuh sok ka kuring saeutik ribana saeutik 0% kos nu heueuh we siga nu nyaah we padahal erek naon rek mencit teh rek nyilakakeun rek kabalangsakeun urang dar kalaka digarogu deui tukang tipu digugu. Allah geus ngajelaskeun yamhaqullah hurriba, Allah bakal ngaleungitkeun kaberkahan harta riba nya moal aya berkahna urang tuntuna jadi kadul ibadah jadi badagong hate gara-gara eta tah transaksi riba teh nya jadi ngalawan ka pangeran teu ngagugu ka pangeran. Nah eta gara-gara transaksi anu diharamkeun ku Gusti. Wa yurbis sadaqah, Allah bakal nambahan harta di mana didinya aya sok buktoskeun ngan sing ikhlas sedekahna nya nu halal sedekahna sok buktoskeun bakal bertambahnya harta banda urang bakal nambahan ganjaran ge bakal nambahan yaziduha wa yunammiha yudhaifu thawabaha karas ya sih jadi pegangan ke urang tong katipu tong kabita ku rayuan-rayuan gombal rayuan-rayuan tipuan kos nu we iklan naon ngaiklankeun bisi butuh eta naon aplikasi online enak kitu dah tungtuna stres tah nu gajuk teh aing bingung cenah namahan wae yeuh anakan wae kutibana bakal boga duit tuh tentu dari stres tungtuna lieur bahkan lamun naon lamun imanna ipis imannya rendah imannya gak kuat bisa terjadi bunuh diri naudzubillah min ini gara-gara nggak ikut sama perintah Allah terus dibejaan ku pangeran teu ngagogu keneh wae itu udah belagu jelema teh eta jelema belagu gitu teh ya teu ngagogu karena perintah Allah tuh nyaah ka urang ulah akad riba leungit kaberkahan moal aya berkah hirupna moal berkah rumah tanggana moal berkah ilmu nage moal berkah ngaji getot aya gawe tukang ngarentenkeun wah moal berkah anggar we kalakuan korun kalakuan Firaun we moal barobah kalakuanna kardas ya ulah kamu geus ngaji biar aku mau ngaji tukang kareta di kene sia teh jangan lamun ngaji atuh pan ngaji teh gara bager gara bener ya mau ngaji pasikeun ke tukang riba we jangan naon urang ngaji teh ngarah tobat urang ngaji teh gara bager
urang haji teh selamat, urang haji teh jauhkeun tina rahmat Allah. Naon atuh harina hirup teu meunang rahmat Allah naon atuh. Naudzubillah min. Mudah-mudahan sadena dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipaparinan rizki anu halal. Anu halal, anu halal, nu seueur, nu gampil, anu barokah kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Marju al ma'ab.